Di antara tanda akhir zaman deket ka kiamat, wa min alamatis saah kasratu waladiz zina. Tina sawarehna tanda geus deket datang kiamat, loba anak zina. Insyaallah kuari. Lain di kota-kota gede bae, kampung-kampung kuari perzinahan geus merajalela. Mabok geus merajalela zina, suharajas. Ngomong salah teu ngomong salah. Geus kitu bae teh. Lain ulah kiai, jeung kiai da gezina. Euy, lain ulah kiai, jeung kiai na ge mabok. Emang kiai anu mabok-mabok. Mantak lamun polisi mabok wajar. Wajar polisi mabok. Nah, cak polisi aing mah diwajarkeun tangkorak sia meureuh. Atuh jeung kiai na ge lamun mabok, emang anu mabok kiai. Ambalaya. Geus coba-coba kieu teh bejak moal, emang ngabejakeun teh loba bae geus ulah kaget. Mencana kieu nyaho nu bebejak ka aing. Aya kiai ti Jakarta bebejak ka kula silaturahmi, sanggeus silaturahmi ditanya ku kula status bahwa nyana dai. Saya kesini mau tanya sama kiai, saya kalau enggak pakai ektasi saya enggak bisa ngomong, bagaimana cenah kiai? Ih budak kudu di bodem ieu budak. Sakai kiai goblok ge. Nyaho kula? Lain hiji, sakula dipancing heula ada berapa teman Bapak Ustaz? Ada berapa? Ada banyak. Siapa? Dibejakeun ku nyana A, B, C, D. Oh. Jadi tak ke jadi lamun teu nenggak heula nyana teh grogi. Daetan mantak nenggak heula, geus jadi atuh tenang jeung kana. Nyaho kula? Disebutan gue rekannya nate A B C mantak kurang bagus jauh jasa lillahi ta'ala lain lalaga Allahu akbar. Itu dia kumatnya nyawa aja nyana silaturahmi aja bebeja kos gitu nyana dek ngajakin hukumnya bagaimana tuh kiai. Masya Allah kari dia siku kabalingar kabalingar tingcak hati. Itu dia naon ngana sehatan batur isya pinuh kutai magoblog cak hati teh. Ayo kos gitu segala watak. Lamun kula na ngadenge teh ki di anu cenah ya kiai anu. Oh bagus. Nyaho padahal mah teh. Di kiai di adu cenah muludan aya kiai anu. Oh bagus. Tetep bagus bae. Tapi nyaho hate mah oh geus pernah dicaritakeun teh sugan kuali geus tobat cakate teh kitu. Nyaho teh kula nyana dipancing ku kula sabaraha. Masya Allah. Inggis bentak atau kasar ke masyarakat. Inggis kiai baik itu ya kiai nama abok atau apa? Kiai nama abok. Fokus polisi nangkep sakitan mabok polisi. Inggis beres asupkan ke penjara beres asupkan. Ya nama abok. Saya kalau enggak mabok enggak bisa nangkep dia. Goblok udah coba itu. Polisi atau kos gitu. Saja deh kiai mulai bejak. Pokoknya nyaho aja. 155% nyaho. Jauh jasa. Tapi tersakabe polisi kos gitu ayah nu bager. Mana nu bager nyaho kula nyaho. Ayah seorang polisi datang ke kula nyana nanyakeun. Pak Kiai, saya silaturahmi di samping silaturahmi ini saya mau tanya hukum. Emang kenapa? Saya diangkat oleh seseorang. Kemudian seseorang tersebut yang angkat saya tidak punya anak. Suah istrinya juga tidak ada, sekarang meninggal dunia. Saya anak angkatnya. Kemudian tidak ada oret-oret, hibah atau apa. Jadi ini harta banyak. Saya ini anak angkatnya, tapi saya tidak dihibahin dan tidak ada tanda-tanda surat bahwa itu untuk saya. Ini bagaimana? Atau sekolah itu mah buka bapak mah atau nggak ada hak? Ya nggak apa-apa, cekian. Tapi ini harta harus dikemanakan. Saya akan tasaruh ke cak otak kula. Eleku polisi anak ustad. Anak ustad mah ribut ye. Tapi ye polisi mah hebat. Lu hebat dibejakeun hebat bae kukula. Hebat eta teu daekeun. Berarti nyana ieu pungli di jalan ge moal daekeun ka jeung kukumah ge. Eta tinggal dicokot doang ku nyana. Jabatan aya di nyana eueuh nu nyaho kabeh ge.
nyana anak angkatna bapana maot pamajikanna geus diheula, tinggal sanyana-nyanana doang, mamang eueuh uaeuh nyana bebeja, tinggal sanyana-nyanana doang, nyana polisi atuh latak naon dileg-leg ku nyana. Tapi aya imanan teh gula datang ka rimbasa, oh cakat teh berarti tasawuf ieu polisi. Hebat ieu polisi. Tanya heula ku kula lalaunan dari mana? Dari Jawa. Nama beres boleh bejakeun ku kula aya. Terus pernah nyantren pantes. Masya Allah. Atau polisi ge nu bener mah bener bae. Itu bener bae. Kiai ge itu bener mah itu bae sarua bae. Ji atuh nu kiai mabok kula nyaho, polisi bener nyaho. Ngan lolobana tuh bener polisi. Tapi ayo nu beneran. Eta hiji. Di Jakarta deui. Hebat jasa dawa polisi. Masya Allah. Nyana datang ke di berunuh ku babaturan-babaturan rekan-rekan. Lantaran urusanana urusan obat. Nangkep kada ramal diperpanjang tapi hebat eta polisi. Tetap nitu. Wah, aya keleh atuh di nagara teh polisi nu jujur aya abri hiji dua nu jujur aya. Tapi kuari unik na ya unik di luhur pasini. Presiden dipasinikeun tapi Kapolda cicing bae Danrem Dandim luhureun Dandim naon terus si matanya kan naon nu jaho sih mah urang mah nyaona geus ukur di Polsek teh naon ngaranana tah Koramil naek ka kabupaten naon Kodim. Nah Korem dua naik deh kaluhur naon Kodam naik deh kaluhur. Heh tebang ramai datang di Kodam teh sih aku masih. Tuh tenyahuan segala mabas mabas mau polisi ya tuh. Ah emang emang ngenahin ya koski yang ngaji jenuh bodoh teh ngenahin. Nggak saya mau ngomong rombongan nu bodoh belah emang guys. Untuk aing teu kanyawan salah nage. Siana bodoh. Saricing wae di luhur tempat ieu teh dipasidikeun kitu kuna bertindak berarti kan aya kerja sama tinggal gitu doang. Geus tarari isbat tinggal rakyat bae nempo bae ka luhur ji pasini geus tungkul deui macul deui. Ngadenge deui pasini ji pasini triliunan dagang toge deui. Geus tentrem masalah. Geus kajian nyana-nyana urang-urang kege di akhirat atuh moal ka saliru. Kege nyana make bendera korupsi menuju neraka jahanam. Kurang didadahan. Padahal Pak, goblok sia dadah-dadah. Aing di ka neraka dadah. Sia di ka mana? Surga dong, Pak. Saya enggak korupsi cuman duit selawat doang, Pak. Aduh. Aya beta kiai korupsina di. Insyaallah. Yazilah yazilah ambalaya. Masyaallah. Azani ya tu azani fajlidu kulla wahid. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Wallahi min maradi azani atu ari awewe anu zina wa zani jeung lalaki nu zina fajlidu wajib kudu dijilid kula wahidin saban sahiji minuma ti lalaki jeung awewe anu zina temiatal jal da 100 jilidan teh dilaksanakeun ayat ieu di negara Indonesia. Sebab Indonesia lain make hukum Al-Qur'anul Karim tapi make hukum HAM KUHP. Geus teu aya urang manuturkeun Belanda, Amerika Yahudi. Eueuh masalah. Eueuh masalah. Hayu baing geus aya betama. Mekeur nyaritakeun Qur'an majilid. Ketika negara teu ngajilid bakal ditanya enggak di akhirat. RT aduh, ayah naon, abi malah tidak ada upaya bobo siang.
Masyarakat si aya nu zina. Nyao sia. Atuh nyao jadi anu nyidang nage. Kuraon sia. Ditindak sesuai dengan Al-Qur'anul Karim. Kan kula mah boga atasan kepala desa. Abdi masa pirapamong. Salu rahasia. Junet. Panggil Junet. Lura. Yaho masyarakat sia anu zina. Terang. Kuraon gusti teh ditindak sesuai jeung pajli dukul lawahidin minhum majil jal. Miata jalda kuda. Abdi mapan boga atasan tu sonang-onang ke abdi kan aduh bahaya. Sa atasan sia sama pok. Panggil camat gitu kene panggil bupati. Weh geus direnteng-renteng ge. Bupati dipanggil, gubernur, gubernur pan abdi boga atasan. Saha? Iya yang sudah maklum. RI 1 panggil. Cek presiden, saya kan cuma melaksanakan. Itu kan hasil godogan DPR. DPR diparanggil. Wah, mual bisa ojah. Jadi haripun Allah. Madi Rabbul Jalil. DPR dirantek. MPR dibelenggu. Seluruh pemerintah dirantek. Kenapa tidak melaksanakan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim? Hah? Enggak sih, apapun yang terjadi ngegejebu. Ku hari mah tenang, ada harga aja sekian, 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 sekian. Tah, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Ku nanti dilaksanakan. Tuh, tinggal kiai dipanggil. Kiai! Aduh, malaikat lah gandeng-gandeng. Rahasia! Yaon teu rayat si aya nu sida. Kulau siya cicing baik. Abdi unggal ceramah nyaritakan. Ngaji nyaritakan. Abdi masa kadar rakyat nyaritakan. Ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Adapun boga kewenangan adalah pemerintah. Kahayang abdi maksamit jilid. Abdi ngges nyampaikan ke pemerintah. Tapi pemerintah kitu-kitu baik. Ampura malaikat. Gagah kiai mah. Panggil Ki Pondali. Saya dua. Bohong siap. Bohong. Siapa ngaji dan terkena Allah? Mana ayah sih cak Ki Pondali ngaji terkena Allah? Ayah teh siap balik dari sorban tinggalin. Sekali-sekali. Ya Allah. Ayah. Fajlidu kulla wahidin bin huma mi'ata jalda. Ya Allah karim. لنا يا ايات الشيوخ والشيوخات اذا زليا فارجموهما يتي ادنا سهلفت نممون قران دي تيangan دينا القرانول كريم تايات تي وبقي حكمها حكم نما ماشي كنه ايا يچوكبكن قوايات الزانيه والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئه جلده urang mun ngaji usul fikih nyaritakeun tentang ayat nasih mansukh aya nu dinasah lapat jeung makna aya nu dinasah lapatna hungkul maknana tetep. Wah, eta bagian kiai, bagian ustaz santri. Mun diceritakeun ku ari atuh sana jadi ceritakeun ke sapira dagang. Geus nyaho di mana? Ka puyang-puyang. Nyaritakeun kos kitu. Geus teh tambah kos kitu bae utama urusanna. Tuh. Baheula aya hiji jelema ngaranna Ki Maiz jeung Ki Go jeung Nyi Go media nu diceritakeun dina hadis Bukhari. Ketika turun ayat fajlidu kulna wahidin minhuma mi'ata jaldah. Nyana ngalakukeun zina. Sanggeta ngalakukeun zina mata hate inget ka akhirat. Beuh. Ieu di akhirat mangke bakal dibeuleum di neraka jahanam. Beuh. Boro-boro engke ayeuna kena rokok bae kena kembang api bae sakieu panasna. Komo engke usul ka Kangjeng.
Gusti abdi teh galaksanakeun hiji pagawean nu teu bagus. Naon? Abdi teh ngalakukeun zina. Ah. Cik Kangjeng Nabi lain zina meureun ngan ciuman doang. Zina. Ah. Di anteu ku Kangjeng Nabi kitu langsung. Meureunanan ngan sakadar sosonoan kitu doang. Maaf saudara Samsudin atau Haji Dadang Pasar Au Pasirawi. Pasirawi gitu ngarep pulang karena saudaranya ada yang meninggal dunia. Saudara Samsudin atau Haji Dadang Kampung Pasirawi Gintung. Nah, iya lima is bebeja ke gobedia bebeja sabak dah dibangbalerkan tetep ngaku akhirnya diranjang begitu ditanya geus kawin ya onturan aja sampai empat nyokotan batu sahabat segede kieu ditimpa ceger cek sahabat kula tewasa ketika kena huluna haju mancer getih. Bik, masya Allah, asa nengal ketih, cak jadat ya. Ketika hulu nak kena terus malancer, terus eno kena mata nak mata mancer. Kuabe, ngerasa tedaya teupaya. Tapi ketika bebeja ka Kangjeng Nabi can sabaraha siksa dunia, engkema di belum, aut-autan kabeh bakal. Kala luar getih jeung ngana. Rasa kimais jeung Ki Gomedia dipaehan diranjam datang ka pae. Bejakeun ku Kangjeng Nabi sesuai jeung hosbaroh rohna diangkat ka surga Firdaus. Masyaallah, milih dirajam di dunia. Eta lamun dilakukeun ku ari di Indonesia ranjam atawa had. Setengah negara bayak kabeh. Setengah negara bisa. Mun urang kuari jumlahna aya 250 juta. Berarti ke 100 juta bayar rada kosong ye ya, negara ieu. Rada kosong. Ya Allah, nu zina tetep bae jelema gelede berduit. Dah hese nyarita keunaan lah. Iyalah zina. Jadi hukumna ranjam lamun muhson, guer muhson cilik. Masyaallah. Ila juzakari bi farjin muharram min li aini khalinan li syubhati mustan yujibul hada. Ari ngasupkeun zakar teu kudu sapanjangna zakar asal hasapahna asup bae mun aya hasapah hasapah teh gegending teh helm ngasupkeun helm na geus wajib. Ukuran hasapah mun eueuh hasapahan ukuran hasapah. Hasapah urang Indonesia sabara senti. Nyana mah eueuh hasapahan diukur bae tangtungan model kos kieu akurkeun jeung nu aya hasapahan sabara senti. Haju asupna sakitu. Wajib wajib. Masyaallah. Diasupkeun anak ka mana? Di farjin muharramin karena farji anu diharamkeun kabobogaan awe bobogaan belahareup paranti eta tah tur nu diharamkeun zatiah ngasupkeunana sepi tina syubhat lain wati syubhat tur mustahan cik watak artina parjina parji bangsa adaminu hirup mustahan ngarana pikahayangan biasa nu hirup mah beda jeung nu pae
na ieu yujibul hada ngawajibkeun kana Zaid zina jeung indun ya ngasupkeun bobogaan atawa ngasupkeun hasapan atawa ukuran hasapa bagi nu eueuh hasapan diasupkeun kana bobogaan awewe nu diharamkeun ngasupkeun anak lantaran hubungan pertikahan sepi tina subat lain wati subat turpi kahayangan sebab hirup zaid zina wajib dihan indun wajib dihan lamun guer muhso 100 jilida ya Allah ya Rabbi Quran jelas jasa sebab naon nu mandak dijilid abeh aman nagara sebab urang wajib ngajaga turunan abeh agama kuat wajib ngajaga turunan berarti teu meunang diacak-acak ketika jelema zina ngabogaan anak anak zina agama moal maju dicekel ku anak zina acak-acakan kajian kukumaha Taya urang wajib ngajaga turunan berarti urang tea wajib ngajaga turunan geus kulantaran wajib ngajaga turunan melalui pertikahan itu mun urang teu ngajaga turunan ya nezina kena sanksi sanksinahan mun guer muson mun muson raja Allah karim masyaallah Hartina hati lamun muson jilid 100 jilidan fajlidu kulla wahidin minhuma miata jadah sajabah dijilid tagrib icen 100 kilometer atau ke tempat aduh kira-kira jadah hese balik deh helana lamun yana muson panjang sampai pae Allah karim Umaha kiai lamun ayeuna mah hiji awewe ngasupkeun bobogaan lalaki ngan bobogaanana ieu pisah ti lalaki artina pisah ti lalaki teh buntung aya hiji lalaki tabrakan barang tabrakan kagencet bobogaanana buntung ancleng ka hareupeun imarangda Aju nyiranggake atuh dicekel kunyana dibawa ka kamar ditanang diteneng kunyana teh jakos kieu horanan disebut tuhul kuya jalain hulu orai jalain ieu mah sakumaha ieu mah supan nu karek bijil teh ya kunyana ditunang diteneng kebel-kebel meureunanan raya aya rada aya serseran coba cek nyana ieu lamun diasupkeun ka bobogaan aing meujeuhna tah teu tolol tarang da aing kumaha ngomongna atuh. Ya aya di kitabna kumaha atuh. Mun jadi diomongkeun. Dan mentak ngaji teh kos ki ngomongkeun nu ki aing pedol yeuh. Aing pegel ya teh diomongkeun ngaji aing diomongkeun eta kos kitu tah. Masyaallah. Kumaha tah? Ya sukeun ku si Sarwiti. Biasa ngadeg rada aya peureum-peureuman sih. Aing kumaha ngomongna atuh. Ese. Tah, geus mal panjang-panjang lah. Nu jelas Mas Sarwiti manggih barang lalaki kemudian misah kagencet tadi tang mental haju diasupkeun inu dimaksud wajib dihadang teu eta kan nu dimaksud mah. Yo. Gisatua kharaja bi mutasilin kajaba ku ayana kecap mutasil bahasa ila juz zakar zakar hiji lalaki anu itisol kalalaki manis tadkhalat zakaron maktuan aya awewe sarwiti ngasupkeun zakar lalaki bari coplok ti lalaki misah eta mah pala hada alaiha teu wajib dihan teu ngan tetep doraka mah doraka ngan teu kudu dihan
Masya Allah, Masya Allah. Kumaha deui lamun aya awewe ngasukeun zakar ngan lain zakar jelema. Nyeserwiti liwat ka kandang kuda. Aja aing gua ngomong atuh deui. Ah, aing mah bali teruskeun atuh lah. Tah, kuda keur gaceng. Aing teruskeun ku sia ngomong lah ya. Aing mah kumaha atuh. Kuda gaceng aja ku nyana dipotong. Potong, nyana lumayan yang omen. Dibawa ke kamar dia sukun ku nyana. Jelema eueuh ceuknya neulah aya ge bobogaan kuda bae sedeng yeulah jadi asukeun jadi potong da bawa potong kudana na eta tetep teu wajib had sanajan henteu potong misalna kuda keur gaceng haju sarwiti nangkep di handap. Nggak daplok sama de kuda de kebo lah pokoknya mah tetap teu kudu dihad lain kuda na lain kebo na sarwiti na teu kudu lantaran eta mah lain jelema doraga mah doraga ulah haju kicak awet na iki mah cenah meureunan lumayan ye lain tetap doraga kan teu kudu dihad teu kudu dihad Masya Allah. Kumaha lamun kieu? Isarwiti boga kawau. Boga kawau na ngaranna Beti. Kakaler ka kidul ka wetan ka kulon nya sok babarengan jeung si Beti. Aya guruntas gerentes. Bawa si Beti mata mah jalain jelema normal ya na disebut lalaki, jalain disebut awewe lain. Berarti emak banci barang keres di deuleuk ku si Sarwiti teh dibuka sampingna barang dibuka sampingna bener horegadan aya dua alat anu keom aya anu nangtung aya Sarwiti ge kapi asem cakere ya bukan dua kieu nah iya aya dua. Jadi teu jelas ka dieu mah yeuh. Jarang sebenarnya nu dua kieu jarang. Ngan aya muskil ngaran. Jadi muskil teh can ka nyawan lalaki jeung awewena, disebut lalaki ja aya nu mesem. Disebut awewe ja aya nu nangtung. Ieu can ka nyawan di deuleuh bogohna, kadang-kadang nyana jeung lalaki. Resepna ka lalaki berarti awewe, kadang-kadang jeung awewe, resepna ka awewe berarti lalaki. Berarti muskil ieu can ka nyahoan. Apakah status lalaki apa status awewe? Kan kita urusanana waris. Lamun bapana maot mun bapana waot, ieunya na warisanana sabaraha mun lalaki? Atuh li zakari mithazil unta ya enduh kalian awewe. Lamun awewe atuh sabagian. Lantaran ai lalaki mah nyanyuhun, nganggung. Ari awewe mah nganyuhun doang, teu nanggung. Ieu Sarwit ieu kitu Beti. Mun bapana maot ieunya na tak kasupkeun ka lalaki kasupkeun ka awewe na kudu jelas heula ulah muskil sebab deuk dibagi waris mun nya boga ka awewe lalaki bagikeun bagian lalaki namun nya na awewe atuh bagianna awewe ieu mah can jelas disebut lalaki ja osok jeung awewe ja osok jeung lalaki berarti awewe disebut awewe ja osok jeung awewe deui berarti lalaki hese tanyana teh muskil ulah nyaritakeun urusan muskil ku ari mah nyaritakeun Sarwiti babarengan jeung muskil kunyana dibuka aya dua barang na can kajawon lalaki jeung awewena haju kunyana ditoel-toel hudang si Beti mah kere ditoel-toel hudang kulantaran Sarwiti randa pangangguran nyeklak nyana di dinya nyeklak di luhur. Nah, nu jadi masalah. Tah ieu Sarwiti ngasupkeun barang muskil. Teteh-teteh wajib apa henteu dihad? Henteu, tetep teu wajib dihad.
dataran lain zakar lain lalaki ilajud zakar tekudu zakar lalaki anu masih kene antol jeung dirina. Ya Allah kurang kumaha agama jasaki jelas na. Anu diharamkan li ainihi ku zatna il ngasupkeun kumaha lamun teu diharamkeun jadi nafsil amri na jeung mengharam haram ngasupkeunana zatiahna memang haram kumaha lamun zatiahna teu haram atuh teu wajib Zaid kuari sok SMS-an jeung jahe SMS ketemuan lah di McD. Wuy. Kotaan nih mah kotaan. Obrol tas ngadahar goreng kotok. Jore amat kadengene nya. Goreng kotok. Di McD jadi goreng kotok atuh. Masyaallah, guys pakai bahasa kelembur deh, guys. Ulah pakai bahasa kota-kotaan nih tersep. Nah, nyana janjian kita masuk hotel yuk. Yeah, oke deh, masuk hotel dibuka. Begitu dibuka zinanya. Begitu zina beres seri, nyana barang seri. Kak, hah? Ji, emang siapa? Itu gua pemajikan kakak. Orenganan pemajikanan. Pemajikan anak nyarupaan si jahe nu tadi. Jadi jahe buk nak kos gitu kunyana ditiru ke salon. Kemudian anak emang ayah mirip-mirip lah. Mirip-mirip kan bahwa lagi. Ayah Bunyamin, ayah Arif. Eta kan mirip tak kos gitu tak. Ayah Jojon, si Jona kan mirip tak. Ayah Oma, Irama, jeng Nano Roman, sapat eta mirip tak. Nah jeng Dedi Irama kan eta mirip-mirip tak. Cak sia aing mah. Lalu di Indonesia loba nu mirip-mirip loba ya Tiok Tapia baheula aya nu mirip kemudian Yeni Rahman aya nu mirip di dunia urang lamun nyaritakeun jobo naon gara-gara 007 James Bond eta teh kan aya nu mirip tilu di dunia nu miripna ge. Nah Broxel eta teh bintang film ternama dunia eta teh nu miripna di dunia ya tilu lain lalagaan. Nah, baheula aya bintang ternama India Hema Malini aya nu ngarupaan di India kene. Teh. Ieu kan carita nu nyarupaan loba jasa nu nyarupaan. Loba ieu ge pamajikanana teh sarupa jeung jahe nu tadi. Nyana teh dimirip-mirip barang datang ka hotel biasa bae. Oh, pikiran ki Zaid mah barang geus. Ngobrol. Jee, orang pemajikan anak nyangkanya anak si jahe, kabogohnya anak, nyana gus dekat zina, barang gus beres, orang pemajikan anak atau tegudu dihan, tegudu je pemajikannya anak. Hebat tak budak tak, tak bisa nyarupan kos gitu hebat tak, masya Allah, ngan mual ayah di dunia nusa rupa. Ka kawasan Allah Subhanahu nu anu akur moal aya. Moal aya geus nyatakeun moal bae. Adapun mirip-mirip aya. Mirip-mirip aya Bunyamin jeung Irfan Akur, Arif Tumurdian atuh Hema Malini jeung eta Akur. Kemudian loba-loba Akur. Coba ge tilik-tilik nu aslina jauh. Tetep henteu teh aku. Aya persamaan lamun ditilik-tilik ge sabab moal akur. Nah, ieu mah keur nyaritakeun hukum Zaid zina ternyata asli nama horenganan pamajikanana ieu deuk kanyatakeun naon bi farjin muharramin li ainihi ngasupkeun ka farjin nu diharamkeun ngasupkeunana mun diasupkeun haram. Hakikatna zatiana haram ternyata dianggap punya na haram barang sadar korengan pemajikan teu kudu diihat. Ya masya Allah karim sepi tina subhat lain mati subhat
lantaran wati teh aya wati subat. Subat teh kabagi tilu, aya subat fa'il, aya subat mahal, aya subat jihad. Ke dicaritakeun tentang subat. Subat fa'il sepertinya datenya hun. Bahwa eta teh pajar lain pamajikan horeng pamajikanana. Eta teh subat mahal. Subat fa'il mah nyana teh nyaho. Subat mahal disangka bahwa eta pamajikanana padahal lain. Aya subat jihad nikah tanpa wali. Eta subat eta kos kada itu ngaranna teh kudu lihat. Zaid kumpul-kumpul di imah dulurna hajatan. Aya hajatan mah pan make seragaman ai para hiangan mah di Bandung mah. Bandung Garut Tasikmalaya disebut pager ayu make seragam, keluarga seragam, pager ayu seragam kabeh make seragam. Nah, isa bra. Kabeh ares capek. Ki Zaid, Ki Zaid. Ngolosot gadinya di deulean ku kijen mana pemajikan aing mana pemajikan aing wah ieu di sisi ieu si akur maju da kabeh atuh terus bae ditumpakan ku kijen porosotkeun lah ukuran handapna doang seetik diporosotkeun geus teu kabeh asal etana bae geus langsung ku kijen dipigawe eta di jeleman henteu ah-ahan deui. Maksudnya meren karasa isah isah henteu deui. Meren ja akur meren kahayangna. Teh beres, barang geus beres dicaangkeun ku nyana. Trek. Ieu mah lain pamajikan aing mah tatanggana. Alhamdulillah. Sial dijahit goblok jasa. Goblok teh dijahit masyaallah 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 masyaallah. Ke urusan hukum subhat engke di dababna kumaha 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 ya. Ieu mah keur carita Ki Zaid kasalahan pajar pamajikanna pedah seragam manana akur ditumpakan ternyata horeng tatanggana berarti kasalahan nyangka pamajikan horeng lain teu wajibhan. Teu wajib atuh ja kasalahan. Atuh teu wajib dilihat ja kasalahan sama atuh. Ya Allah, atawa kieu Zaid nikah jeung hiji awewe ngaran Sarwiti begitu ditika beres tika terus teh atuh rejeung barang rejeung-rejeung sabulan diteliti awalna geus diteliti ngan kan loba nu nipu ku ari mah Zaid bobogan jeung Sarwiti lantaran Ki Zaid urang Lampung Sarwiti urang Jawa Timur ketemulah di Priuk asam di gunung garam di laut ketemu di Priuk ieu sarua Zaid urang Lampung Sarwiti urang Jawa Timur kapanggih di kampung Priuk kawin nanya heula wit aslinya lu dari mana sih? Saya Lampung. Bapak lu masih ada? Bapak saya tuh ada. Status lu? Status saya janda. Jandanya janda punya anak apa enggak? Belum. Maksudnya udah punya anak? Belum. Oh berarti belum turun mesin lu? Belum. Oh kos motor Honda we. Maksudnya turun mesin di kotor di kotor ya waktu. Ya Allah, hubungan lah hubungan hubungan. Saya kisah hukuman dikawin. Nah, wait, itu kalau mau kawin mah kan ada asal walinya. Iya, nggak apa-apa. Nanti bapak saya suruh kesini aja. Iya, ada nggak apa-apa. Nah, kawin lah di dia. Bapak nak digerokin ke dia. Kawin, baik. Barang sabulan kajahuan, horenganan Sarwiti manipu. Etawa lain bapak nak kalauh. Orang bapak nama di Jawa Timur atau di bejaan sama sekali. Ayang gegeraan nikah prosesnya langes baik. Diakukan bapak baik ditanya aku kisah dia. Ini bapaknya? Iya. Oh iya. Punya anak berapa? 3. Mandal mah nyong sabar lah. Yes, baik biasa nipu iya. Karena dibere duitku. Sarwiti. Saya kiri kata. Jadi kesalahan. Zaid kawin kanji Sarwiti. Orang itu di walian. Jawali nama di Jawa Timur. Diakukan beta tetangga nu ayatnya wali nak. Atau nyieun di Jakarta sabela bawa ka dia wali na. Nah ieu Ki Zaid kasalahan pertikahan berarti subhat jihad eta teu wajib ba'ad sarua bae atuh jianya na mah teu salah teu daun bae
Menusarwiti nama salah ya Zaid. Duh gitu, masya Allah. Kesimpulan nama ayah hiji jelema zina nasupkeun bobogaan kana parji awewe nu diharamkeun zina ngaranana memang asli hakikat dage zina lain kasalahan jeung lain pamajikanana dina hakikat da bener-bener zina nyana teh sung tina subat lain subat tur hirupkeun yujibul hada zaid wajib dihad hindun zainab wajib dihad. Masya Allah, ieu teu jalan. Dicaritakeun teu jalan teu jalan geus sing hade urang ulah sampaikeun ka zina lantaran di dunia teu selesai, di Rabbul Jalil bakal diselesaikeun. Nauzubillah min zalik wa min zalik. Jaga sing hade. Perzinahan lain mah geus macam-macam baheula mah sumpat. Kuariman percis kos di zaman jahiliyah masang pelangan bahulama pelangna langsung dihareupeun tempat kuariman melalui SMS melalui HP nawarkan diri. Masya Allah mimiti gambar nama ke jilbab pencet deh gambar kedua jilbaban pencet deh geus teu make rok pencet deh teu make baju pencet deh wala kutang wala beha wala kutang wala beha wala sembak istuni ngeborosol kos orok bae eta di HP eta kos kitu bener kan doh sia jago nyana tarolol masang tarif sabaraha kali dipedi tarif aja aing ge nyaot nyana aja kunyana ditawar tolol. Kelas bintang film internasional hargana geus aya. Kelas bintang film nasional geus aya. Kelas bintang film figuran geus aya. Kelas anak jalanan geus aya. Berbagai kelas geus aya. Baheula mah urang kudu ka hotel, deuleun ku urang dibuka hotel. Urang teh akan asup ka hotel berbagai kelas. Aye hotelna kakarakna 3-3, 3-2, 3-3 mah tamah bener-bener nge-es tamah ka dinya. Nge-es tapi tingkat 4 tingkat 5 ka ditu, geus lain nge-es. Yee, ditanya, butuh selimut, Pak? Sugan teh selimut naon? Orang selimut air ramoan. Atuh kula ulah di hotel kula kan urang Garut kula mah ieu urang Garut pamajikan ka Cipanas coba ge di Cipanas Garut nu jualan selimut ambualaya ti mimiti selimut hideung datang ka nu koneng aya eta Cipanas Garut masyaallah karim mentak satu sisi kadang-kadang urang butuh untuk rekreasi ka tempat ge di sisi lain dipake kos kararitu deuh. Menceritakan Ciamis, Tasikmalaya, daerah-daerah tiris geus puguh Bandung Parahyangan, Cipanas geus Ambalaya, Jakarta geus kabehna mah tempat zina. Baheula mah masih sumput salindung. Keur zaman kula mah santren di Garut, naik bus Merdeka Bahagia PPAP baheula mah sakitu. Turun Keramat Jati naik kitu di mana kitu ngaranna Cililitan, turun di Kebon Kelapa. Padahal kudu ka Cicaheum harita teh ngan kulantaran hayang naik tol. Jalan tol anyar Jagorawi, geus Keramat Jati naik. Padahal hese deui eta ti Kebon Kelapa ka Cicaheum hese. Nyamo timbel nya beurat. Sebab hayang ge tol kali ya datangna. Kebon Kelapa, ka Kebon Kelapa naik angkot ejo datang ka Cicaheum bae lama kitu. Eta teh keur cerita kieu di mobil teh Jakarta kadang aya polisi eta teh nempuan tukang-tukang koran, tukang majalah. Dideuleun lamun aya gambar-gambar porno langsung tewak. Baheula masih hebat ka hebatkeun taun 81 82 masih hebat keneh. Aya keneh operasi tentang gambar-gambar nu kos kararitu. Kadang-kadang kan urang ye be tukang majalah teh, Pak, noel ka urang. Cikeun teh naon dibukakeun? Mau. Cik urang gaji mau dan enggak nih. Eta pengalaman kula itu mah langsung
jaman masantren tadi cililitan teh gitu dah. Sekarang digerogol kene kan gede ke gerogol naik gemadi datang itu naik bus kota ke cililitan. Eta di jalan tadi jalan tukang koran tukang majalah. Noel ka urang. Set nyedak-nyedak teh gitu nyedak ka urang. Dan sugan teh naon? Delegat. Mau. Idola gue rada kebel neuleuna. Enggak. Sebab gue emang nyaing di monok melinu gitu. Cakatete kecuali nyana mere ka urang hadiah lain deui. Nah, ikut cerita pengalaman gula. Tete sok kayak operasi polisi. Tete bahagia mah hebat. Kuari majeng polisi polisi nak beli nukos gitu. Meli polisi nak bahkan jualan. Polisi nak jualan. Dek kau macam mana saya cakacakan kuari. Sebab nak tu pan terus tak tahan kuari mah melalui HP. Bahagia mah wah HP. Nukos gitu baik bahagia mah masih hebat kan? Ayah operasi. Kuari atau HP gitu. Geus saya nyarita ke anak. Mantak lamun boga anak ku ari teu masantren. Deuleukeun ka kadituna. Akidahna. Sakadar sakola SD, SMP, SMA, pugu di SMP geus zararina. Mun teu masantren rugi. Lantaran engke cilaka jang dirina. Kulangan sakadar ngabejaan doang. Kadituna wallahu alam bakal kumaha ieu mah. Perzinahan geus ambalaya. Eh masantren marada deres we, jangan ngadenge tentang hukuman zina, ngadenge neraka dan lain sebagainya. Rada ngerenyet-ngerenyet nyana. Alhamdulillah masih kena aya jelema anu masantren keun anak. Anu ulah aya ketemu-ketemu anjing bawewe khusus bae pasantren lagu ulah pasantren modern. Pasantren modern emang salah lain salah kapanggih deui jeung geus sadar itu. Jeung kiaina ge atuh tamatuh nganjang resmi. Lain salah dengan bab kos kituna dekat tulungan. Nah, ieu perzinahan. Kumaha lamun dubur? Wa duburu zakarin wallahu a'lam.